Apa tuh gitu-gitu, apa terbaik gitu we. Hah? Sebelum nilai urang teh dari sorangan gitu. Berarti mana kawan nilai jelek gitu. Heuh, bener. Hah? Apa kamarnya geus merasa baik? Hah? Siapa orang yang merasa baik gitu? Siapa? Tahun. Oh. Ah, siap bahas si Ustad mah. Ustad teh leuwih Salah ge ya argumen heuh urang mah terus dikejar soalna kuat gitu. Alasan. Alasan tidak cocoknya kenaon? Lah tuh kudu dipaparkeun mah ada lain ieu eta mah rahasia pribadi mah rahasia si itu. Mun urang teh wajar Apa nama teh cocok we ka diri urang. Mun urang teh Kudu alasan. Wajar mun urang teh nanya ka maneh. Hah? Wajar teh hud urang nanya. Wajarnya. Kan nah wajar karena urang membayarna ulah apakah kamu sudah baik berarti menilai urang sudah jelek gitu. Wajar urang menanyakan seperti itu wajar. Apakah berarti nanyakan sesuatu berarti menuduh gitu. Beda arti kata sing apa susunan kata apakah seperti itu bukan nanyakan berarti menuduh gitu. Tak maneh mah ulah jeung emosi. Ih, emosi da orang ah. Kieu dengarkeun. Dibereskan hukumnya. Heeh. Harus berkata benar, berani benar, orang pemberani. Garis besarna orang pemberani. Berani berkata benar jika hal itu benar gitu. Ustad lebih keras pesantren anjing gila. Atau make ieu dasar hukum. Marah legalitas ya kene. Oh legalitas ya legalitas diakui gitu ku secara umum lain segur sewang-sewangan lain segur individual gitu. Lain ke seorang-seorang gitu. Orang ngahut ngajual mental. No way, saya bukan orang murahan gitu. Berani saya mah. Orang murahan. Berani, man. Bener, Hud. Bener, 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 bener. Ngobrolnya, Hud, hampura, Hudnya. Dihampura tuh, Hud. Bener ya. Hampura. Dihampura. Tengah hampura, Allah mah hampura gitu kayak gimana orangnya. Ya urang teh ulah. Terus ka mana argumen amunisi jeung urang gitu we urang gitu. Orang pemberani kieu nya, Hud. Orang pemberani adalah orang yang berani berkata benar jika itu benar gitu. Ulah sieun di terorina lamun berani benar katakan benar gitu. Ulah beunang di teroris ya, gitu. Keun. Gitu we. Mana settingan? Mana apa? Biar reuas teh Hud. Ningali ngadenge penjelasan bieu. Wah, ngegem. Enggak iya deui reuas deui. Langsung ngerempot ke anak-anak ge. Lah urang Hud kumaha nya? Reuas itu reuas mah. Awalnya orang dibilangin sebagai orang yang terbaik. Oh, enggak gitu. Apakah kamu sama benar itu sangat tidak enak sekali gitu. Berarti dia sendiri yang sudah benar gitu. Padahal kebenaran dia sendiri mana gitu. Kudu konkret aya aya rupana aya dasar hukumna gitu. Jentulna lu kitu. Bener. Hud, apakah Uhud udah merasa benar? Hah? Hah? Ngerasa benar ya. Tuh, teu naon Uhud ge tanya gitu ku urang. Lah beda. Kudu ngerti susunan bahasa. Orang yang tahu benar ada orang yang tahu bahwa itu benar. Juri, juri. Ya manuk. Kenapa jadi juri? Sudah tahu manuk itu bahwa gitu teh baik, jelek gitu gitu. Orang kan teh apa seperti itu. Kalau dicontohkan mah orang ngajuian teh apa? Manuk gitu-gitu ge oge nilai urang mah nyawa nyada we nya. Heeh. Heeh. Kieu orang si itu teh cocok. Aya bahasa apakah kamu sudah benar berarti bukan itu mah menuduh pasti ungkapan seperti itu menuduh gitu. Kalau menurut saya gitu. Saya wae euy. Bahasa Indonesia manehna. Mun keur ngambek teu bisa kan bahasa Sunda sia mah. Jadi bahasa Indonesia Hud. Coba lamun dibanding dibere roti tadi meureun. Malayu. Nah, tapi Malayu mah kalau marah diakhiri dengan ketawa kan tidak sesungguhnya kan ya aura-aura debat gitu kan ya. Tah. Aura-aura debat ini. Heeh. Aura debat bukan aura permusuhan ya Bun. Beda aura permusuhan bukan berontak gimana ya mah aura debat gitu. Karena benar-benar merasa kamu udah Tadi Ini syuting, argumen. syuting, syuting mana? Syuting. Syuting. Sakedeung. Mung heula ah. Kayak nian heula ngonsep heula tapi orang tempat tertentu gitu. Geus Nggak lah nggak luasa nyerita anak gitu. Nyimplang. Bisa tuh Hud bahasa Indonesia Hud. Ini ya Hud.